coba di subscribe ku kurat-kurat teuing ke bina-bina ria Ih ampun aing mah. Lawan ke Indonesia mah. Mandilah. Gor. Cai cenayaan bae. Mah ganteng-ganteng aing teh mah ieu mah. Gor. Dahar heula buah malin. Buah mah dahar mah aing jadi bajawak. Ya eueuh ieu si kikajona ge. Kerja aing kudu ngakanan ieu mah. Aing radio. Kira aku aing kudu ngakanan radio. Jelas deh. Aduh. Berenang. Ya lapar cangkeng. Sih, aing menang duit isuk BLT turun sih. Apa nama cair dak aing ieu Setos sungguh juga ayo unya. Bedul. Rarewa amat deui. Sao ge? Singkeun. Ih, si bedul ompong dia. Dari yang goblok. Modar siap lagi. Amat. Modar siap. Bangsat dia kok yang di arahan dia. Terus sieun aing mah. Awas dia kok yang di dalam muka panggil dari dia. Aing mah isuk loba duit. Woi, cogenyen meh. Liar ya batang, lapar ya hulu. Hai tukang warung nak. Kabeda-beda dia. Pesan mereka kudu gebrek-gebruk. Untuk berigil sia. Siapa sungut kabina-bina teuing. Bang waret ngakan aing bae, gelis-gelis. Cium dia ku aing. Geus kiranyin meh. Lapa pakai sangu supaya gratis. Sahabat dia mah, hirup sebaran dor modal baik. Yo, meh ku kebal-kebal teh ngarek di dahar teh ku aingnya. Lapar beteng. Sahakan sekalian piring-piring nak sia. Jadi pedagang neng kasar. Bodo amat. Iyo, dahara. Di 7 rebo aing cendahar Gitu sia Dewata Cengkar sesuai jengaran sia aing bertarung sia kudu menang bae ha. Tah pan resep aing urusan. Ieu. Sim. Naon sih ngagron aing? Masih ya? Adi heula kopi. Kumaha aing bare ka mana ge? Goblok. Tang lantung bae neangan sia. Dia Sama pegawaian teh ongme kotok buruk bae. Ampun aing mah kotok doang kotok kate ge. mah buruk keneh sia ieu. Ieu mah aya gelaran ya gitu ya. Ngelah aing ngandel aing mah. Geus geura kopi dia. Tebak aing mah kana kopi mah. No. Tebeuki dia gede sangat dewa. Akor doang kotok buruk bangun ka aing. Una. Ayo. Itu masih bedul ompong. Teangan ku aing ti kamari ta cunggu si eta. Beak Madinah aing neangan teu be aing umroh mah. Bang kawar poe ditangkeun heula lin.
Dia, bener dia aing. Anjing bosan belado. Mana dia ta? Modal dia ta. Modal dia ta sambelado. Kalau mau dia, di kamar ko yang diteangan. Kananaan sih, abang akan mie bae sih akhir. Maksudnya, nahan sih kamari ngelelan aing. Dasar aing kerpar rusing can manggisi kejo. Goblok sih sampai kaya nagi aing kudunya homa aing can manggih dari ya. Oh, secan manggidahar sim. Can aing di kamari aing karak makan bubur doang 3 ringko. Goblok. Atuh eta sarua bae cocok podol. Lain deui, polongo. Eta mangarana sarapan, lain dahar. Otak dia masih gede sikit cabe. Oh, geus oge. Saya keluar rek mesen mie moal. Atuh arek goblok. Jangan goblok cungur. Tak ada lagi kau geus cungur aing segede lawang musola. Goblok. Oh, geus gira mesen. Mumpung aing keur bager yo. Aing ngapan bageurna kakapeungan. Ya sia loba duitna. Eueuh untuan oge. Aneh aing makasih ya. Aing sia mah. Najis sia. Sip lah. Pokoknya mah sing sering-sering ya doang kieu nya, Pong. Ya beres pokoknya. Sip, mantap. Geus ya gira mesen mie sim. Oh, tenang baik. Neng, coba babang jengket mie. Mie lah duanya, makan dog 2 kilo. Sia rek makan mie apa rek dagang endog. Ngabalangsakeun bae sama Kosim. Kabina-bina teuing. Main bae sih menu mesen. Anu rek nawaran mah ulah kudu protes yang cerewet-cerewet teuing. Geus kumaha sia bae lah. Can jadi anak kotok tah dina beuteung. Ini lubang tampan. Terus Neng. Mantep yo. Sia Kosim. Dah doang muka setanan bae. Si Bedul Ompong teh naon gara ngaranna dina HP aing. Bedul Ompong. Nah, iya. Telepon heula ku aing. Si iya goblok di NSP nah ya. Goyang dumbret. Sade nu nelpon. Ngeganggu bae ka komisaris. Siapa? Bila aku komisaris, untuk regil gitu. Buka bina-bina teuing. Modal henteu dia pikir orok. Jadi mah carik. Halo, Car. Cara meureun dia mah batur. Goblok ngomong teh bener dia mah. Halo, Pong. Ganeng Kosim. Carik BLT. Di mana sih ya, Pong? Naon? Pugu irek ngomongkeun BLT kasih ya. Lain, Pong, pugu BLT teh anu sia, geus diakalan ku kumaha ge teu bisa dicairkeun ieu, Pong. Pancar. Oke. Kumaha tadina? Soalna atuh dina komputer ge dicek eta foto KTP sia kuat ajur 3 komputer. Oke, itu bisa dicairkan. Lamun yang dicairkeun eta hiji carana sia kudu ngaganti huntu eta. Pan eta mah atuh jelas jauh we. Foto dina KTP. Cager sia teh hompong aslina hompong. Jadi kumaha ya, Car, solusina? Eta solusina, Pong, lamun hayang dicairkeun kieu. Saruakeun jeung KTP. Ya ieu carek-carek ge lieur ieu Atuh bae eta mah ku sia bisa yang dicairkeun atuh kudu diganti huntu. Ai embung atuh ulah. Eta ngaganti huntu perkiraan eta 1,5 juta nu bagus. Huntuna eta setara jeung huntu kebo. Atuh mah nya, untuk aing diganti ku untuk kebo. Aing mah diganti ku untuk guludug. Oh.
kayaknya BLT jadi turun, si bangsatnya berarti mau berbaik lah. Oke. Atuh sia jadi lamun arek tinggal nambahan tina pencairan sia teh ya. Pencairannya 200.000 rupiah. Oh nggak soge, gitu bae lah. Oh nya kitu bae aja ieu carek-carek rek nguruskeun nu lain deui ya masih kena sibuk. Oh gecar, ke kadinya. Assalamualaikum. Hayu waalaikumsalam. Aing nangkeun cari lah. Pandai iya, Mi. Gue duit BLT teh turun. Neng, KB me dibayar ku si Kosim. Goblok dia tuh kira-kira. Aing teu kabelag duit ieu, woi. Bang Kawara dia dulu ompong. Angkat aku sia. Aduh, Bagor. Nya BLT teh turun, hirup sangsara. Aduh, iya. Dia ngebohongan aing dasar aing teu kabelag duit. Bagong meureun. Kalau nggak dia mangkana ulah macam-macam ke Indonesia. Apalagi sama si Kosim.